Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, sampurna rasana ingsun. Salam Rahayu Nusantara. Ya, ketemu lagi bersama saya Deden dalam segmen Ngabudah, ngabahas budaya daerah, gitu kan. Kali ini saya ditemani oleh penggiat seni ya, itu salah satu kesenian dari Batu Karut, Bandung, Jawa Baratnya kan. Beliau adalah pendiri dari sesenian daong-daong, Bah Den nya. Kumaha damang, Bah Den? Alhamdulillah sehat. Tah, tina video nu tadinya, naon sih nu disebut daong-daong teh gitu? Asal usulna daong-daong disingkat berasal dari tahun 99 yang diartikan daong-daong itu berawal dari anak kecil. Waktu main pertama, waktu tampil, kita menggunakan sebuah kaset yang dimainkan dengan kaset, tidak melalui musik yang aslinya. Begitu udah beres, besoknya ada seorang anak kecil, sekitar 3 orang lah. Beliau anak kecil tersebut mengadakan daong-daong cingcingaan. Dia menggunakan mulut dengan bahasa ong ong daong daong. Nah, itu. Oh, jadi biasanya khasnya gitu. Jadi meureunan siga model barudak ngakariung nya, nyararanak siga naon gitu, gantang menjadi daong daong. Nah. Gitulah nya. Itu jadi teman-teman kayak seperti kata-kata heureuy lah kalau bahasa Sunda mah, daong daong, berarti gitu makna nama. Betul, betul. Sejak kapan itu teh, Kang? Sejak tanggal, kalau nggak salah tanggal 10 Agustus tahun 1999. 9 Agustus. Berarti udah lama. Udah lama. Nah, pertama berdiri dari tahun 99 sampai 2003 masih tetap berjalan. Dari 2004 sampai 2007 beku. Kenapa beku? Dikarenakan kita kekurangan dana untuk menyewa peralatan tersebut. Nah, alhamdulillah untuk sekarang masih berjalan dengan peralatan yang seadanya, yang sisanya ya terpaksa nyewa. Oh, nyewa. Jadi daong-daong teh udah sekitar 20 tahunan tah nya, barudak. Jadi daong-daong sekitar 21 tahun mungkin sekarang mah nya, sempat vakum dan kembali lagi di tahun berapa tah, Kang? 2013. Oh iya Bah, gini Bah, yang unggul dari daong-daong itu apa tah? Keunggulan dari daong-daong biasanya diambil, kalau dulu diambilnya dari anak kecil yang suka manggul di usia 15 tahun ke atas. Sekarang dirubah menjadi seorang ibu-ibu yang menanggungnya. Nah, itu khas dari keanehannya seorang ibu-ibu yang menanggung dibandingkan yang dulu-dulu. Beda lagi dengan yang sekarang. Jadi kemudian ibu-ibunya barudak tah nu ngagotongna kesenian di si daong-daong teh memang seni ke sisingaan gitu, umumna kumaha sisingaannya siga model di Cirebon, di Karawang, terus di nya di berbagai tempat. Ngan pedah nu jadi unggulan mah daong-daong nu di Batu Karut mah nu manggulna ibu-ibu gitu kan ya. Leres, ibu-ibu. Tah gitu. Teras aya naon hungkul tah salian ti sisingaan teh? Sisingaan bermacam-macam. Pertama singa dua, barongsai dua, ondel-ondel dua, kuda lumping dua, berikut debusnya gitu. Oh, aya oge debusna. Aya debus oge. Jadi lengkap gitu. Lengkap. Dina lingkung Berikut seni daong-daong teh. Sareng pami diperyogikeun kuda renggong. Diayakeun pami teu aya mah nya saya aya. Kinten tah, aya kendala gitu teh, Kang, salami ngadegkeun si naon daong-daong ieu teh gitu di Batu Karut teh, boh kendala dina naon gitu, kumaha sih gitu prosesna supaya akang dugi ka bertahan lamina 20 tahunan teh gitu? Nah, kendalana mah seueur. Banyak lah kendalana mah. Dina tadina mah kendalana teh seueur. Bahkan nu ayeuna ge saaya-aya, bahkan kantos bantuan di desa mung ngan aya tilu bantos di desa, kendang, goong sareng trompet. Di nu sanesna mah teu aya. Di nu sanesna mah pami tampil teh biasa nyewa kanu sanes. Da gaduh pribadi di mana deui, bantuan teu aya, ngan saukur kikieuan we mempertahankeun kesenian budaya daong-daong ulah sampai kalepas beunang ku orang asing lebar upami dibubarkeun mah gitu kan. Jadi istilah nama meureun urang teh ngamumule oge nya kan. Leres, leres. Pelantaran kesenian di urang teh tos mulai gitu nya. Ngan naha sih bet kudu ibu-ibu gitu? Kenapa dicari dengan ibu-ibu? Kenapa? Karena ibu-ibu paling bagus dibandingkan sama yang pemuda-pemudi. Keunikannya ibu-ibu itu dari geolannya, kutak-kitaknya, nah itu yang dilihat oleh umum. Ada bercandanya, ada ketawanya dibandingkan dengan yang lain. Jauh berbeda dengan pemuda-pemuda. Jadi supaya ada keunggulan walaupun sesingaan yang sama, makanya kalau diambil kesimpulan mah yang jadi beda nah, yang pertama meureun ibu-ibu teh, terus yang debus ibu-ibu juga yang debus. Kalau yang debus beda lagi, mungkin seorang laki-laki lah, pemuda-pemudi, tapi gak sembarangan memakai kayak gitu. Kalau ibu-ibu cuma memanggul sama bergoyang, kalau yang debus laki-laki. Laki-laki. Iya. Ayeuna kan sabaraha anggota eta teh? Jumlah personil kirang langkung 25. Ada yang megang beduk, gong, kendang dan sebagainya. Itu jumlahnya totalnya 25 orang. Jadi 25 teh berikut nayaga gitu. Ya. Berikut nayaga dan kesenian yang lainnya. Ya, ondel-ondel gitu. Ya, satu set. Personil lengkap maksudnya personil cabutan apakah memang daong-daong tersendiri gitu nu eta barudakna teh gitu? Sebagian ada pribumi dan sebagian ada cabutan dari orang lain. Kenapa saya cabutan dari orang lain? Dikarenakan dari pribumi itu cuma ada sedikit dan yang lainnya beda-beda. Kenapa beda-beda? Karena takut gak dibayar yang udah-udah gitu. Jadi dia hatinya itu gak nerima lagi, takut lah. Gawe capek teka pake tea. Oh, jadi pernah nah, tanya naon main sisingaan gitu henteu dibayar gitunya. Kesedihan nama, kesedihan nama eta. Jadi tujuan nama meureunnya Abah Den teh naon tujuan ngayakeun kesenian daong-daong di Batu Karut teh angkat seni sinareng naon deui Kang? Seni daong-daong hungkul. Seni daong-daong lain sareng kapungkur. Karena ini mah dicandakna daong-daong we hungkul. Aya kapungkur mah aya reog, aya tok-tok, sareng sanesna ngan ku ayeuna mah ku daong-daong kumargi kapungkur mah sesepuhna tos ngarantunkeun. Turunkeun ka abi nyaeta kedah mendirikan kesenian ulah sampai kalepas. Jadi si daong-daong teh secara turun temurun gitu kan sejarah teh? Turun temurun. Pertama dari tahun 94 dog-dog reog sama sepuh saya, orang tua saya. Begitu tahun 99 beku berdirikan daong-daong. Nah di situ baru berkembang. Walaupun berkembang tapi tetap kendala masih berkurang. Kurang dari segi apa itu teh? Kurang dari seksi peralatannya. Peralatan masih kurang. Yang ada cuma 3, beduk, goong, sama kendang. Yang lainnya gak ada. Kenapa gak ada? Karena biayanya masih kurang. Rusak, rusak istilah nama. Ayeuna sepanjang pandemi tah kumaha nabeuh gitu lancar? Alhamdulillah poek selama pandemi mah akibat corona nya ayeuna mah maranyun we. Kumaha deui nya cik salabar we kanggo udut-udut oge geuningan ngabelaan nganyuk daun-daun mah. Sok latihan keneh gitu aktif. Alhamdulillah latihan mah tara ngan ngahot-hot we ninggal videona da sono teh geuning. Tah kitu Kang. Tah jadi nya dulur-dulur baraya nu di mana wae geuningan di Batu Karut teh aya nu namina kesenian sisingaan disebut daong-daong teh nya aya luas geuning di Batu Karut teh sanesa ukur keretek gitu kan, sanesa ukur istilahna tukang pangsi geuningan aya keneh sisingaan kuda renggong nya kan kanu pencal meureun kitu. Osok oge kanu pencal. Pencal mah ku ayeuna mah dibakukeun heula kumargi teu aya personilna. Nu kadua nu ngalatina ge duka ka mana ngaleos, duka maot duka ka mana. Tah kitu nya barudak, teman-teman semua yang ada di Indonesia Nusantara, ternyata kesenian itu harus kita jaga nya walaupun seni daerah itu beraneka ragam. Ya jadi teman-teman istilahnya kesenian daong-daong itu adalah seni sisingaan yang jadi unggulannya kalau kita kesimpulkan memerintahnya yang angkatnya ibu-ibu. Dalam daong-daong itu ada sisingaan, ada barongsai, ada ondel-ondel dan beraneka ragam gitu kan. Nah kalau misalkan ada yang Nabeuh gitu, Mang. Naon atuh nabeuh teh bahasa Indonesia teh? Manggil. Manggil. Tah, eta kinten-kinten memang diabringkeun gitu kan? Pertama ada uleman atau memanggil dari hajatan, biasanya diulem semua personil daong-daong, dibawa semuanya personil harus ikut untuk dijalankan ke jalan raya untuk diabringkeun. Ya istilahnya diabringkeun dari babarengan urang nabeuh ka jalan gitu, ngaramekeun anu lalajo bangsa urang nyaeta bahasa Sunda. Naon sih daong-daong teh? Tah, ieu ngawujud gini eta. Yo, jadi istilah nama meureun tujuan akang mah kulantaran dari tadi turun temurun teh nya, Kang, jiwa seni memang aya meureun di abahnya, di abah dan jiwa seni tambah meureun istilahna ada rasa tina perasaan ingin memajukan kembali kembali budaya-budaya tradisi gitu, khususnya geningan yang berada di Batukaru teh banyak gitu. Oke, nya kembali lagi karena seni daong-daong yang Ya, tadi monggo. Wah. Nah, selain di nu hajat gitu kan nya, si daong-daong teh sok main di mana wae tah? Alhamdulillah, selama selain di nu hajat sok dipanggil di desa nyaeta dina acara HUT RI kemerdekaan hingga dina bulan Agustusan sok dicacandak, aya uleman sok dicandak ka tempat upacara nyaeta nu diletakna di Kecamatan Arjasari. Ya. Oh. Oh, jadi acara rutinan gitu nya. Rutinan. Ulang tahun begitu nya, sok dina acara eta teh nya. Muhun. Tah, ayeuna kesimpulanana si daong-daong teh naon hungkul eta, Kang? Kesimpulan daong-daong singa, barongsai, kuda lumping, berikut barongsainya barongsai akot endong anu dua antea geuningan. Tah, eta teh aya di nu sanes kan eta hungkul. Oh, jadi kalau diambil kesimpulan oleh saya berdasarkan wawancara yang apa adanya itunya teman-teman, si daong-daong teh adalah seni sisingaan yang pada umumnya seperti sisingaan diarak-arak, ada yang disunatan gitu, cuman yang jadi lebihnya diaraknya itu oleh wanita, ibu-ibunya kan gitu Leres, kan. Leres. Ditambah lagi ada warna-warna lain seperti ondel-ondel, barongsai, kuda lumping, debus dan lain sebagainya. Anu di mana itu mah sama lumrah kayak yang lain mungkin ya kan. Ya. Cuman yang jadi beda yang unggulnya itu yang arak-arakannya itu kan manggul. Tah, kalau ada teman-teman misalkan pengen tahu apa itu daong-daong, misalkan kesenian sisingaan daong-daong itu seperti apa, atau pengen ngundang daong-daong, meureun bisa menghubungi akangnya gitu kan. Betul, betul. Khususnya di daerah Kabupaten Bandungnya. Tah, mungkin sakitu nu tiasa kapihatur, sekian yang bisa saya sampaikan walaupun seadanya. Hatur nuhun nya, Bah Den. Sami-sami. Tetap pantengin terus, jangan lupa di like, comment, share, and subscribe-nya di Lokalitas Official. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cag rampes.